Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng paparman dina pangajaran bahasa Sunda dinten ayeuna. Ayeuna urang baris diajar ngeunaan mikanyaho karangan deskripsi bahasa Sunda di kelas 4. Yuk diajar online. Mangga nu teu acan subscribe heula. Hatur nuhun wilu jeung nyakseni. Tujuan pangajaran anu kahiji mikanyaho harti karangan deskripsi. Anu kadua ngajieun karangan deskripsi. Naon ari karangan deskripsi teh? Karangan deskripsi nyaeta karangan anu ngagambarkeun hiji hal kalawan jelas dumasar pangalaman panca indera. Naon anu karasa, naon anu katempo, naon anu kadenge, jeung naon anu kaambe. Karangan deskripsi yaitu karangan yang menggambarkan suatu hal berdasarkan pengalaman panca indera. Apa yang dirasakan, apa yang dilihat, dan apa yang didengar. Misalna urang hayang nyaho kahiji jalma, kumarane gambarkeun bentuk fisikna kalawan jelas, kumaha buukna, irungna, ceulikna, kulitna, jeung sajabana. Supaya leuwih paham, geura tengetan contoh karangan deskripsi liana. Misalnya kita ingin mengetahui seseorang. Mari kita menggambarkan bentuk fisiknya seperti apa dengan jelas. Bagaimana bentuk rambutnya, hidungnya, telinganya, kulitnya, dan lain-lain. Supaya lebih paham, yuk kita ingatkan kembali contoh karangan deskripsi di bawah ini. Karangan deskripsi anu judulna Sakola Kami Hade. Sakola kami kaitung bersih jeung endah. Salian ti eta hawana tiis jeung seger. Lantaran sakola kami jauh tina polusi, saperti jalan raya atawa pabrik. Alat-alat sarana nu aya di sakola kami lumayan lengkap. Tempat parkir nu lega, lapangan upacara anu geus dipaping blok, WC di unggal juru kelas, musola jeung kantin-kantin nu nyadiakeun rupa-rupa jajanan pikeun murid-murid. Anu salajengna nyaeta ngajajal atawa latihan. Kuari mah marane diajar nyieun karangan deskripsi. Ulah panjang-panjang karanganana mah. Coba gambarkeun kaayaan sakola marane. Samemeh ngajieun karangan, ieu aya babaraha patokanana jeung ngajieun karangan. Anu kahiji, naon ngaran sakolana. Anu kadua, warna naon sakolana. Anu katilu, nyang hareup ka mana sakolana. Anu kaopat, deukeut ka jalan atawa henteu sakolana. Anu kalima, aya sabaraha kelasna. Anu kagenep, kumaha kondisi kelasna, bagus keneh atawa henteu. Anu katujuh, di mana ayana ruangan guru. Anu kadalapan, belah mana toiletna. Anu kasalapan, kantina aya sabaraha, di mana bae ayana. Anu kasapuluh, kumaha kabersihanana. Anu ka-11
aya babatangan teu di mana bae ayana. Anu ka-12 kumaha hawana. Pek ku hideep jieun kumararaneh jieun karangan dina buku pancena masing-masing. Alhamdulillahirabbil alamin. Pangajaran bahasa Sunda dinten ayeuna parantos rengse. Mugia aya manfaatna. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.